Iya lain lalagaan di Indonesia mah. Ketika orang dek ngayakeun nanaon ingat leluhur orang diseret, dibunuh, dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakan bangsa, untuk memerdekakan negara Republik Indonesia, dipilihlah iya negara teh negara demokrasi teh sembarangan menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagaan satu suara merdeka. Kristen merdeka, Buddha merdeka, Islam geus puguh mayoritas merdeka. Mantak ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara teu meunang ku kafir sebab mayoritas Islam. Allahumma ya qadiyal hajat. Di Indonesia mana mun urang nyaritakeun tentang syariat di negara atuh teu jalan. Lantaran di Indonesia mana negara urang, negara Republik Indonesia lain negara syariat, negara demokrasi Pancasila. Sila. Pancasila. Lamun urang bertanya-tanya kunaon sih di Indonesia temake Al-Qur'an, temake syariat, tanyakeun ka leluhur urang. Urang dijajah ku Belanda 350 tahun. Dijajah urang ku Inggris. Kemudian ku Jepang, diurang teh diurang, iye negara jajahan. Lila, lamun berabad-abad negara urang dijajah, lain teh diperjuangkan tibaheula, diperjuangkan. Tetapi alhamdulillahirrabbilalamin pada tahun 45 negara urang dimerdekakeun. Jadi kuari geus merdeka negara urang teh alhamdulillahirrabbil di bawah bendera sang saka merah putih anu jadi peloporna ialah Bung Karno. Hebat Bung Karno. Eta teh lain sekadar sakitu memeh mengibarkan bendera sang saka merah putih teh Bung Karno teh disiksa. Bung Karno teh disel lain Bung Karno bae. Berikut jelema-jelema nu memperjuangkeun Republik Indonesia. Geus puguh kolot-kolot urang mah nu diseret. Anu dihukum picis. Teu nyaeun budak wari mah hukum picis. Hukum picis mah disuat, teu dipaehan, terus diboledehan. Dicoel make peso ditu-kitu make jeruk nipis eta hukum picis sarara. Ih baheula teu samaruk kumaha masyaallah memperjuangkeun negara teh datang ka kos kitu kudu dibuka kembali diungkap kembali sejarah Republik Indonesia terutama ku DPR ulah ngan nyomotan hasilna doa. Ulangan saukul comot am deuleuh leluhur urang atuh baheula beuh memperjuangkeun negara bangsa jeung agama nyawa taruhanana. Musyawarah Bung Karno jeung para pejuang-pejuang sangkan negara ieu merdeka. Kulantaran di jerona aya Kristen negara urang teh. Bahkan lain sekadar Kristen di urang teh aya agama nu samarasa sama
sama rasa. Tak eta teh agama di urang teh aya baheula teh. Geus puguh encek mah di urang ambalaya. Tah ieu dipikir ku Bung Karno supaya menyatu. Di Sabang sampai Merauke teh kumaha carana musyawarah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Geus nyana mawarauh jeung para kiai, para penggede lain jeung manusia bae jeung jin ge wae. Jeung jin wae. Urang mah kapangi jeung jin lompat. Urang mah kapangi jeung jin wae. Kang kada kapangi jeung kunti anak bae urang mah merengken. Sapira kunti anak? Namun ada kuntilanak yang seri kenuran kadias ya. Cek kuntilanak mau apa? Gua peluk lu. Itu kudu gitu karena kuntilanak. Ih, gak mau dong ya. Gitu. Layan bangsa aja. Itu orang kasihan ke kuntilanak. Gue kira kuma maju. Udah Bung Karno mah cicing di hutan. Cicing di gunung. Tapahela. Masya Allah. Dipikirlah ku Bung Karno untuk menyatukan bangsa negara, maka dipilihlah ialah negara Republik Indonesia ieu dengan demokrasi. Eta hasil musyawarah jeung para kiai. Ikir cerita sejarah. Lompat ka mamana ge jaki itu ka jenku kumage sejarah bangsa jeung negara urang mah. Lain teh diperjuangkeun Islam teh baheula tapi lamun urang memperjuangkeun Islam doang di Indonesia apan kafir teh ambalaya di urang teh Kristen loba Buddha loba Konghucu ambalaya ngematak diperjuangkeun terus teh teu merdeka merdeka tapi Bung Karno mempersatukan bangsa jeung negara jeung agama ieu melalui demokrasi. Aya perjanjian secara rahasia jeung Inggris. Aya perjanjian secara rahasia jeung Belanda. Aya perjanjian secara rahasia jeung Jepang. Eta mah teu meunang dikemukakeun tama perjanjian rahasia eta mah kecuali engke lamun geus mendesakkar dibejakeun. Ieu mah supaya nyaho bae. Kos kumaha cenah perjanjian narana ngabejakeun. Teu wali asalnya hobaya bahwa di Indonesia teh perjanjian di Belanda. Di Belanda teh geus tertulis ketika perjanjian tersebut teh ieu dirumpak deui ku Indonesia nyerang deui. Ketika perjanjian tersebut jeung Inggris ieu dirumpak Inggris bakal nyerang deui. Ketika perjanjian jeung Jepang eta ieu perjanjian naon moal dibejakeun teh ngaranana lain rahasia tuh. Saya mah bloon. Emang kan ngabejakeun deung supaya jauh urang teh kuduna paham tentang berbangsa, bernegara, beragama di negeri pertiwi Indonesia. Sagadar sakit. Masya Allah sigade. Aya perjanjian khusus. Mentek dideuleukeun moal merdeka saat eta lamun perjanjian aya perjanjian-perjanjian nu tertulis di sejarah aya nu perjanjian tertulis bisa dibaca ku bangsa aya perjanjian nu teu meunang dibaca hanya orang-orang tertentu. Bisa kitu amat kitulah negara urang jeung negara batur ge kitu bae sebab moal pati-pati Belanda ngajajah ka urang, lamun di negara urang potensi. Garong ge garong deuk naon ngagarong jelema miskin malaya. Malaya nu mantak digarong di ditu aya garongeun. Nu mantak eta dibegal aya janga begalna. Hay kitu mah nyana. Mas teu boga duit teu gableg cincin ge teu make. Baju urut-urut bau baju ge jore jasa cak copet ndeuk naon nu dicopet ieu geu mah amankeun nu geus kitu mah geus liwatkeun amat negara rumadak dijajah ku Belanda aya nu dipake ka hayang ku Belanda
cek Bung Karno sarwa jeung lamun aya hiji keluarga nu nu nomor kahiji dibere ka dua dibere ka tilu dibere ka opat teh dibere ieu nu bakal berontak engke dina di keluarga. Di tengah-tengah kampung aya anu usaha-usahana maju. Usahana maju, mobilna boga dan lain sebagainya, tapi orang sekitar eta teu pernah ngasaan. Deuleukeun kenyana nyeun komplotan ka batur. Engke bakal le diserang batur nu nyerang nyana anu jadi cocolokna. Kajen kukuma ge kitu sebab ieulah potensi garong ka dieu. Tah nagara ge kitu bae. Mentek Irak diserang bae aya nu dipake kahayang ku Amerika. Yaman diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Sanajan ku ari ka deuleunna Saudi Arabia ditukang nama tetep bae Amerika bae. Mantak Turki diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Nah Bung Karno baheula kahayang Belanda, Inggris, potensi-potensi nu aya di Indonesia nyelundup ka ditu supaya merdeka. Jagona Bung Karno musyawarah. Unikna ya Bung Karno. Ketika Bung Karno aya di Belanda, di Indonesia aya. Eta nu hesena. Eta nu hesena. Urang lamun bisa kos kitu nyandung bae urang mah terus. Supaya ulah kajawan kunu kolot urang mah kos kitu bae pan. Bisa kos kitu teh pake nyandung urang mah. Ye, aya nu ngabejaan, Neng. Ulah ngeuna-ngeuna, kurang. Haji nyandung deui kala di belar aja. Iraha. Ji, ngopoe aya di dieu. Ieu mah lain lalagaan, kula nyaho di ditu nyandung. Da teh ente percaya. Unggal pejang ngekepan kula bae. Aya bae pake nyandung, orang bener di ditu nyandung. Tuh, mantap mau dibere ilmu kos kitu ku Allah. Mal ini sakalong mal mere gitu panjang perjuangan-perjuangan eta doang lah sawah mencong teu beres. Yo keur carita tah nu mantak aya organisasi NU eksis di nagara emang kumaha gitu aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat. Ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara. Ngan nyana dibentuk satu organisasi sosial keagamaan NU Nahdlatul Ulama. Moal diceritakeun terlalu dalam NU na. Ngan ulah kaget lamun NU banserna. Huruhara Indonesia banser kita ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika orang huru-hara jeung Kristen banser tita. Banser tita ngajagaan kuil, tita ngajagaan kitu. Gereja dan rumah-rumah ibadah nulen. Ulah kaget. Etalah NU. Geus paham tak encan nu arasup NU sehingga NU seperti kitu corakna. Teu, sia mah. Geus nongol di heula bodo. Ulah kaget. Lamun NU teh dijadikeun garda ku presiden, lain Jokowi bae mun ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia. Hoho, tinggalan zaman sama Jokowi. Jadi baheula ge emang geus kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia. NU jeung partai-partai. Lumandak sulusup ka NU teh nyaho ka hitut bau. Manya hongke kaget. Secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan, tetapi praktekna kok lain. Ieu nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik. Kiai Wahab lain jelema leutik. Eta teh meunang restu ti Kiai Khalil Bangkalan. Seorang waliun min auliyaillah. Jadilah NU datang ka kuari eksis tinggal nu nyekel NU na mampu tah henteu bener je tah henteu sakitu. Kepemimpinan dia ko NU kieu, kepemimpinan dia ko NU kieu.
Nah, kuari lamun urang neuleu perkembangan NU. Beuh, memilih ketua nage mani silih jotos. Tetis berarti teu bener teuing teu nyaho kana aslina NU. Kula nu diuk bae di imah ge nyaho. Nu mantak Gus Dur datang ka desa babara kali ngobrol secara umum kitu, secara khusus aya jeung kula. Nyaritakeun tentang NU, nyaritakeun tentang bangsa. Ieu lain lalagaan di Indonesia mah. Ketika urang deuk ngayakeun nanaon, inget leluhur urang diseret, dibunuh, dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakan bangsa, untuk memerdekakan negara Republik Indonesia. Dipilihlah ieu negara teh negara demokrasi teu sembarangan, menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagan satu suara merdeka. Kristen merdeka, Buddha merdeka, Islam geus puguh mayoritas merdeka. Mantak ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara teu meunang ku kafir sebab mayoritas Islam. Dipilter naon bae nu bakal terjadi agamaku mui jajelema ngan sakadar pemutusan-pemutusan unggul disodorkeun sodoran ti NU, rujukan NU Bahsul Masail Minhaj Tuhfah Raudhah Ahli Sunnah Wal Jamaah eksis negara Indonesia. Kok kuari berani sih mengatakan tolak tilu jadi hiji ti mana panyokotanana? Kok berani sih anak angkat bisa ngawaris di mana panyokotanana? Berarti acak-acakan negara Indonesia. NU nate eksis apa bumi na anu menyangkal? Iyalah jadi pertanyaan seperti etala struktur negara urang secara global. Tenang urang hirup di Indonesia teh kudu maca kitab asal maca kliping NU geus sarua sebab panyokotanana ieu ti minhatuh fahraudoh nihayah tidinya menang nyokotna. Dibejakeun rujukan NU itu adalah empat kitab Nihayah, Tuhfah, Raudhah, Minhaj, cak itu. Geus teu sanksi deui ketika ya keputusan-keputusan NU kliping tahun sekian muktamar di anu ieulah mubatul masaila geus ararangeus tentang donor mata, donor kitu jantung, tentang tulang dan lain sebagainya geus dibahas ku NU teu jalan ka dieu mah ka Banten. Naon sebabna di Banten mah lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon nya teh kenaon atuh? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Nyaritakeun kenaon atuh ge? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon atuh? Eta. Ah, sia teh nyaho teh nu teu neuleuh teh nyaho. Rugi sia. Ngan da kulah peureum bae ngajina. Tah bae bae teh teu nyaho teh sia. Satu sisi orang mengakui bahwa NU adalah organisasi orang sebagai kultur NU. Tetapi di sisi lain neuleuh perjalanan NU sakumaha lain Islam. Ayalah sogok menyogok, ayalah minta meminta, ayalah di luar ketentuan NU. Iye. Numantak lain NU, na NU geus eksis menang ngadirikeun Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Lain lalagaan NU, nu nyekel NU na nu kudu bener-bener kultur ahli sunnah wal jamaah sekedar supaya nyaho bae. Numantak kula ditawaran teu milu naon lantaran sakitu bae geus. Ih, jeneng Ki Uci mah teu daek berjuang. Sia nu berjuang ku aing disoekeun beungeut sia ku aing sia. Perjuangkeun ku sia, emang sia berjuang. Awas sia, ngomong deui di hareupeun aing sia ieu. Awas sia, awas sia. Awas. Naon? Ieu. Ha, geus cerita kan? Urang alhamdulillah secara kultur mah ahli sunnah wal jamaah teh ambalayah keneh. Nu usoli loba, nu kunut loba, malah usolina teu cukup sakali loba. Was-was ngaranana, abalayah lah.
Masyaallah, tak dicekal ku ketua anu kulturna teu mutlak ahli sunah wal jamaah kos kieu. Aduh. Ku bisa gitu kieu? Jeung aja urang tipe-tipe NU mah nyaho di baheulan. Kiai-kiai NU mah nu baheula make udeng-udeng sorban gede. Ulah nyaritakeun bisa ngaji di henteu pokona kos kitu baheulan. Itu mana NU ku ari nu make udeng-udeng jauh. Agil sirot jatilok make udeng-udeng. Jatilok ku ari sok gerak. Ku ari Ki Maruf Amin wae. Jatil make udeng-udeng. Ji, atuh deuleuh tokoh-tokoh anu mun urang deuleuh dina dina naon? Dina almanak besar jasa. Urang aya mahabah ka karak neuleuh doang geu Kiai Haji Asy'ari. Masyaallah make udeng-udengna ka deuleuh ku urang. Di deuleuh ku aing Kiai Wahab make udeng-udengna ka deuleuh. Jeh, nu ku ari bisa ge henteu wae teh. Make udeng-udeng teh. Jeh, emang kumaha kitu. Cek tu cek anu anu kayak aing isuk make udang-udang katukanya hoan tama udang-udang PKS tu pokok situ lain doi ya ngaji ke mana sih ngaji ikir nyaritakeun bugot di negara urang negara demokrasi. Aya aturan-aturanana bahwa kekuatan diserahkan terhadap rakyat. Sebab kepala negara menang memilih rakyat. Bahkan kebablasan milihna nu buta ge milih bae, nu torek ge milih bae, nu kering ge milih bae. Teu nyaho bakal kumaha kaharepna padahal nu milih mah nu boga wawasan. Nu boga pemikiran jernih kaharep. Untuk maju bangsa negara jeung agama kaharep kumaha ieu mah henteu bahkan nu unikna di Golkar mah lain nu gering-gering acan dicolokan ku lurah di desa bertanggung jawab di hareupeun Allah engke ta kepala desa sia dikerebekeun di neraka sia ye mangga henteu nyaho lah cenah kieu udah sok ngomong kitu emang dekitu bae supaya nyarahoeun rakyat di zaman Golkar teh kos kitu tah. Di batin. Hayu saya batingan gitu sakumaha naon padahal. Ieu mah nyaritakeun bahwa bobrok amat atuh moral bangsa Indonesia. Meunang digusur-gusur, ditembak, digantung bapa moyang urang untuk memerdekakeun bangsa negara jeung agama. Kok memaksakeun amat sih seorang lurah hanya untuk boga kenong doang di dieu. Sampai genggati tojosan kos gitu sama rukna eta teh teu disaksianku malaikat rokib atid sama rukna teu bakal dipeta pertanggungjawaban di hareupeun Allah untuk kelanjutan negara teh ieu teh lain lalagaan penegara mah bebeneran lain mimpi kan negara mah sia nu mantak deuleukeun mantan-mantan lurah eueuh cereng kadeuleuh ku mata urang hampir kabeh hampir aya hiji dua mah mantan camat dele mantan camat dele ke mata urang panjelema eta gasarwa kalakuanana lain jelema kalakuanana lain jelema nu mantak mantan bupati dele mantan ulah gandeng-gandeng atuh komo beuki kaluhur mah ka ditu jeh kuran akhlakna teh ieu nu mantak urang ngomong kitu urang bangsa Indonesia. Urang mencintai negara urang, urang memperjuangkan negara jeung bangsa jeung agama. Di sisi lain aya anu ngarusak karena kelangsungan negara. Nah, ieu nu kudu ku urang diperhitungkeun sing harade nu keur caricing di dewan. Awas ingat ka leluhur urang. Ulah main comot am comot am comot am. Fungsikeun ka mana mestina? Urang ulah kena kerja di bupati, jadi gubernur, komo jadi presiden. Oh, sakahayangna inget leluhur urang. Nang para kiai teteh musyawarah. Lain lalagaan eta teh. Namandak aya naon bae di Indonesia. Urang inget ka luhur. Wih, ieu nagara can kebel karek setengah abad ieu nagara teh. Tapi geus acak-acakan geus kieu. Nah, ketika pemerintah tengah jalankan aturan-aturan nungis dibuat di sebuah negara,
Kemudian aya jelma anu keuheul jeung boga kekuatan nyeunlah kelompok untuk menegor pemerintah tersebut. Kelompok diperkuat kuat ngaranna bugot. Khususna di negara Islam, umumna di negara demokrasi ge sarua bae sebab aya aturan-aturanan. Ketika keluar ti aturan, bugot mulai. Nah, ayalah di negara aya bugot, satu kelompok untuk menasehati negara. Lamun kamari negara dinasehatan ku bugot, kemudian kembali selesai urusan anak. Tetapi lamun negara memaksakan diri, ieu kebogaan kekuatan pecah di dalam negara. Ribut antara kitu naon kitu ngaran bugot jeung negara. Urang lamun ningali ku ari di Mesir geus teu rapi, kulantaran naon? Lantaran presidenna anu dipaksakeun buatan Amerika, masyarakat embung presiden buatan Amerika, hayang presiden buatan nagarana sorangan, asal terjadi gempur, ricuh deui, nyieun deui rakyat trak. Amerika teu satuju ganti ribut salilan. Di urang hampir kos kitu ngan bangsa Indonesia mah piawai. Nu kudu nama kuari ge digulingkeun tetapi henteu antepkeun sadaek nanyana. Lah daharna ge moal gembul ijak kuru. Gitu kan. Artinya tenang-tenang wae, ieu piawai bangsa Indonesia keun moal kebel ieu kitu kan. Tuh, di negara batur geus acak-acakan dieu negara. Sebab naon dolar can karuhan datang ka iraha. Aju perekonomian, iya teh can buka rencana untuk perbaikan politik acak-acakan. Mun kudu dibejakeun mah ieu, mun kudu dibejakeun di kabupaten teh naon nu kudu digawean, iya teh teu puguh. Ngan teu ngaromong bae isin sebab menang milih nyana. Yeuh, lahas ya. Isin nyonyi nyana jadi nyana lagi bingung. Nah, iya kumaha gitu. Teu jelas tanyakeun ka bapak PNS emang sanajan aing di imah bae geus nyaho. Jeh, parang sana. Tapi kulan bangsa Indonesia mah bangsa anu akhlakul karimah, antepkeun bae lana. Tuh masyaallah Gus Dur mah, Gus Dur sarua. Teu jelas ieu teh cek di PNS, teu jelas ieu teh cek di kecamatan. Naon nu kudu digawean padahal keur direncanakeun jeung rencana nu sakitu luar biasa. Ngan nu kepanasan Amerika, gulingkeun Gus Dur. Amerika lah melalui seseorang. Nah, hari ieu mah atuh tenang-tenang bae Amerika ge keur dideuleukeun bae. Rakyat atuh tenang-tenang bae deui. Kaun kajen kumaha lalakonna? Tinggal nu usaha bae. Nu boga pabrik bararingung, ayo orang mah teu bingung tuh, pabrik teu boga sawah teu boga. Itu dek kabingungan naon orang mah tuh. Sakit tuh datang, mendingan kena nu susah teu bingung. Nu sugih mah baringung bari. Bingung cina bakal kumaha ya perusahaan orang Cina-Cina ge geus boga. Oh, gulung tikar ambalaya. Loba nu geus dirumahkan, anu dirampingkeun tina 8.000 jadi 3.000 karyawan teh berarti kan geus lain lalagaan parah. Nu tina 8.000 anu 2.000 karyawan teh hayang tinggal 1.000 anu dilambatkeun udah enggak usah masuk luh lah katanya teh geus ambalaya berarti kan teu jelas perekonomianana. Nah iya bugot keur carita bugot aya di sebuah negara padahal di negara urang ge ieu teh aya 3 dimensi negara zahir kos kieu. Aya negara batin, negara wali, aya negara, negarana di dalam negara. Aya di urang ge. Moal langsung atuh eta urusan-urusan narkoba mun eueun negaraan. Moal langsung atuh eta urusan sindikat lamun eueun negaraan. Jadi di jero negara nya negara. Ulah kaget kos kitulah diunggal negara. Termasuk di Indonesia, lamun urang nyebutkan tidak boleh membuat negara di dalam negara, orang nu ngomong kitu nu nyeuna. Antepkeun geus sama kos kitu mah. Nu penting urang aman-aman bae lah.
Nah, ieu mah bugot secara zahir lain nagaran eta. Eta mah neangan pengaman. Jadi nyana secara zahir make bintang 7. Secara batin teh bintang eta lah digunakeun untuk menjadi eta. Maennya na di jero negara. Kos kitulah mal-mal angges-angges di dieu mah di urang pergelean, perganjaan, pernarkobaan emang bakal angges moal bahkan makin menjadi-jadi sebab naon? Aya negarana di jero. Geheng, mantap kurang memaning nasihatan anak kurang bejeng singa deceng ulah siar menuk mabok sekalian pahe-pahe seceng ya tak kolot puara jasa ndak iyalah negara orang asalnya hobaya supaya orang hati-hati orang teh bangsa Indonesia cicing di Indonesia lahir di Indonesia bahkan nu paling ditakuti ku orang luar pembelaan bangsa terhadap negara anak ieu ditakuti Indonesia emang kumaha gitu di Indonesia mah di Indonesia mah tuh kadeuleuan ku orang luar negeri aya huru-hara geus golok di kieu-kieu bae nyong menang nyoel mah geus kieu bae